menyaksikan Best Bookers dipersembahkan oleh Seri Minggu yang keremas. Keremasnya keras. Padang. Aing ngaran musik anu kita ngaranan di kita geningan. Suara naon ngaranna teh? Anting cerita geningan. Naon ngaranna teh? Toa seuri atuh. Kituan geningan. Jawab. Sok nendang dut aya ningan kita. Heh naon ngaranna alat musik ieu mah naon? Alat musik naon ngaranna? Di kaletah. Lain imah dipencet kita, pencet ningan. Naon namina eta? Bodas naon ngaranna teh? Awina. Lain awi alat warna musik na. Warna bodas. Warna hideung bodas. Cetera cet tet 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 itu lain nu ieu beung cara tet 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 tet. Naon ngaranna teh kacapi? Hah? Ini kacapi dipencet. Goong. Lain goong mah digebug. Oh, ogreng. Lain ogreng atuh. Siapa dah? Siapa dah? Patah babudu 25 itu. Ari anu mau ditiup kata akhirnya naon ngaran tah nu kieu teh? Suling. Suling naon tah? Cina naon jeuna suling teh? Kawi awina pep. Cigi kita nya ki naon. Awina naon eta suling teh nyeuna? Ati ki papa. Ya awina na opan awi teh macam-macam. Aya haur, aya teman, aya gomong. Awina naon? Awina naon suling teh? Juta. Pep nya teh awina naon? Awina naon jeuna tah? Toto. Nya tina awi naon di jeung teh awi tali, awi ngomong, awi teman, awi haur. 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 Kemuk atuh. Haur. Patatus babul. Kemuk. 25 400. Ih. Kai, patatus haur. Hah? Mah haur. Tina awi haur. Awur teh? Iya. Awur. Ari anu buleud ge. Ya, hiji deui anu buleud. Tarana ka jero digebug bledung. Naon ngaran teh? Goong. Cenah kumaha? Ari goong cenah naon jeuna goong? Gegong. Tumpak lain di jeuna cenah naon di jeuna? Tung gentung. Di damalna cenah naon? Di jeuna cenah naon? Bahana cenah naon? Bang awina. Lain awi goong mah. Goong. Tina drum, tina panci, tina baskom, tina majikom. 440. Lain di jeuna teh tina naon? Tina baskom, majikom. Baskom aya. Kacapi aya. Lain goong. Nya. Di jeuna teh tina naon? Tina baskom, tina panci, tina drum, tina majikom. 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 Cakap lagi itu tuh bener tuh saha dong mengadang gua ada lagi ya bosnya dan cok ya udah leres tak ya naun ada majikom jeung baskom alat musik lain alah musik man? Alat iya magicom jeung baskom alat musik lain. Musik, alat musik. Bahan eta mun gebugna teh. Mun magicom niku mahakeun disadakeunna teh. Sangu. Nase. Ai suara magicom, kumaha suara magicom? Suarana teh. Bongbrang nya mun eueuhan teh kitu. Tah, eta. Data-data. Eta mah. Mun teu boleh kejauh lah sama muka teh mah.
Bung berang lagi. Madang. Kerpa ceklik yang malah barang ribar majikom tadang. Tunggu we. Ayo sora baskom, kumaha sora baskom? Baskom. Nu mau digabung sora baskom sora nanti. Kumaha sora nanti? Coba tenteng. Baskom ya. Kumaha sora nanti? Asik, nadeng. Lain sorana kumaha mun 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 baskom di tengah teh kumaha sorana teh? Kabak kabak kabak. Amak teh. Woi kamu cekan. Ya. Hatin teh goblok. Wah. Hantam. Anjing, naon naon keplok. Gitu. Ayo nu kieu naon tah? Tungtak tungtak. Tungtak. Naon teh nadang lu cakaya geningan. Anu gede jeung leutik ning. Kendang. Kenang naon ngaran teh? Bapak-bapak lain kan udah ditumpak tungtung cenah. Tumpak tungtut cenah. Tumpak tungtut cenah. Naon ngaran teh? Naon ngaran teh? Foto ka seuri. Ah, ka seuri. Ah, dari aduh. Sok tanya. Tak kau udah jika kita nyakin naon tumpak tumpak. Tumpak tumpak tungtut. Tumpak tungtut. Tahu nggak lo tanyakan kenang kenang mau bayi salah gitu gede teman teman medang dusuk ayah dengan kita tumpak tumpang dum tum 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 naon tak karena oh gue batap eh gratis lah ya kan kayak kinawa rada ki ki nang ki lain enak ki kan namina nu dua gitu dengan dua nana tumpak tumpak tut tut kedang kedang tut cenah gitu kan tumpak tut cenah gitu tut tut nah enggak rata dan ya alus asidai tom tam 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 tentang oh tentang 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 lain ngerti tam tam tungtang tentang tungtang susah ada enggak teh mang ada paingan atuh paingan mah ada asa ngelirin gitu ape kalau bawa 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 bokong lagi tuh atuh nang pikir-pikir lah, aduh, lucu. Ya, pindah-pindah tali. Dan, lamun seeng bisa aja anak musik. Musik naon? Seeng, ya mah. Seeng bagi nyangu nih. Bisa aja alat musik. Tala. Hah? Tala. Bisa ante di jalan alat musik? Bisa. Kumaha suara seeng, kumaha suara seeng. Koong. Lain suara seeng, kumaha mau disadar teh. Tempat tinggi, duk. Gitu. Seeng, gini kan. Cok, tak kolar rumah neng buat tak ting ding, tung tak ting ding. Ah lain atau piano atau mah? Harus pasti. Musara bal, itu kau masih enggak mah? Wah, kabak kabak kabak. Wah, siksaan. Arah deh, kesel. Lagi, kesel balik kajau deh. Itu mah. Aku lombrang kau mah. Saya enggak pancit. Wah, katel ayah. Seul. Jika itu tanya kan kayak gimana? Alat dapur atau lain alat musik? Tuh, ya. Tuh, baca. Cuing oke. Okay. Oke, baca. Alat dapur atau musik tuh mah. Aduh, macet eh. Macet ada ih. Dang. Hei. Ari alat ngawayang. Wah. Sok naon wae ngaranna teh. Ieu teh parabot teh panayagan teh naon parabot panayagan. Nya. Naon cing alat-alat teh sebutkeun? Asep sanaya. Lain. Lain Kang Asep. Alat musik nate naon wae mun dina wayang aya naon wae wayang kowe lain alat musikna eh goong aya goong terus aya kacapi aya aya naon deui aya kitu aya kitu naon deui aya naon deui aya kacapi goong aya kieu kela mangki heula ya mah kela goblok jadi poho deui poho deui geus pisah lieur coba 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 sok anon wae anon wae kong aya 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 jani na jani goang sitok beleguk sok anon wae alat musik teh Nolian wae si goblok pisan nya. Iya iya. Aya goong. Aya goong aya kecapi. Aya. Tah, betul. Sip. Sora goong teh mah nya sora goong. Tit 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 gitu lah. Kas mobil.
Cerogo om. Kacapi ayah. Cakaren. Ayah. Denge harus sip. Betul, betul. Siapa lewa goblok? Sip, tapi lewa. Iya, siuk. Sok, non wajah. Kendang ayah. Mantap. Bot. Ayah kendang ayah. Terus. Dado perut. Dado perut. Dado perut tau. Dado perut ayah. Ben betot, eh bas betot meren lu betot. Pogo. Sok naon deui? Aya gong. Tah eta calung beda napa yang nagan mah. Oh beda. Salah yu. Nah, aing bae rong goblok. Cing sebutkeun wae sebutkeun ye. Kenang. Na. Terus. Na urut teh. Yo, kenang terus. Sinen. Senen ayah. Amen. Ayah kacapi ayah. Kacapi. Enggak. Terus? Gong ayah. Gong. Gong tempat dinding gong. Kolenang ayah, kolenang. Ayah gini. Mang, bisa kodedek. Lain kolenang. Kolenang. Kolenang ta, eta, gitu. Terus? Ta, yuk, yuk, nana. Eta leungeun teh gerayap. Naon teh ngaran teh naon? Tong layap badan ngeset goblok. Layap, geus layap. Gerayap gitu. Heeh. Ieu tah mencetan. Aya kecap, aya gitar aya. Deng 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 deng. Deng deng mata lamun suara rebab kumaha mun kena irung teh kumaha suarana teh cing. Itu mah suling rebab geningan rebab lebab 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 itu suara rebab gitu asli cum nah gitu nih kan naon tadina iya mah rebab ah rebab tah eta rebab kumaha suarana teh rebab tetet suling teh lebab eta mah lebab lebab di gebugan. Lebab atau lebam berada sama di gebugan. Ajin deng, ajin nama deng, empah. Kayak kiki, nauna alat musik wayang kiki itu. Kena wayang nage. Oh, alat penayagan. Wayang tak, tak penayagan. Wayang ketan. Wajib kumpul. Eh, maka keren lu. Tuang, gue tuang. Teng teng, gue jempol. Kerupuk jempol. Asina. Seroja sesago. Asina. Asina aji. Asli. Ayah cawu. Kemen ngintep. Ayah segala ayah. Ayah gitu. Ayah opak. Dan. Opak dan. Opak. Opak. Opak cipting. Opak cipting. Benar. Bagus. Mata. Pedo. Terus saya ada iya. Naman. Galingan aja. Lain galingan, turanginan. Su, ayah suuk. Ayah wajit. Tak, matem wajit. Udah ayang gitu. Ayah wajit amis pahit. Amis. Amis. Adi bugis. Bugis ayah. Seur. Amis pahit. Saya selawada keblok. Jepwe, atuh. Iya, po, iya, wai. Jadi hebat gitu nya. Dah, hah? Jadi hebat gitu. Nah, tadi hebat. Tadi hebat. Jadi hebat sama aci, atuh. Aci, aci, ayah. Seur ayah dan aci. Hmm, kata aku warna temen-temen. Nah, aing balelo mangdang mah. Meureun kadon ngopi kitu hatalah. Ngopi. Mau ngopi. Asa gala ayam. Seueur. Wah, pasti seueur. Tangan mah. Malam lain wayang. Ngaran-ngaran alat-alat panayagan mah rada lieur kitu nya. Lamun opi anu hajat aya naon wae, cing. Kagok ieu mah. Bugis. Goblok cepet. Nah, ai iji-iji liur cenah. Eh, aya naon wae buang deuh hajat teh. Dogis aya. Dogis berbugis. Lain dugis. Naon artinya naon? Bugis. Bugis aya. Terus. Cawu aya. Terus. Seur aya. Naon deui? Cambra bisa. Eueur. Di warung kitu mah. Warung teh mah. Tukang dagang atuh. Awu. Awu kayak aya ge tukang dagang. Dagang naon? Dagang suuk.
Madang mun kana hajat sok aya opil naon wae. Tah. Beki adang. Heeh, sok naon wae. Lesep padang. Heeh, sok naon wae cingkar sepadang. Nah, aduh. Sok naon. Kekakanya ke aja. Aya bagi saya. Bagi saya bugis. Aya bugi saya. Aya pakai aya kitu na ayam. Ayam. Di Payam Bandung. Di Payam Bandung, Payam Ketan. Ayah bugis enak udah memakan. Ini naon deui. Naon deui geus bugis teh. Bugis saya. Trompet aya. Anjing jepe. Cah, anjing goblok jepe atuh. Berisik. Ini menya ranginang trompet. Kadengan. Aduh, ranginang. Langan. Ranginang. Laningan. Aya tukang. Pasti alus. Cakep. Dan aya kepuk jempol. Aya kepuk jempol aya. Kepuk pareren sebutan teh. Hah? Kepuk pareren. Paretam. Kepuk pareren. Aya seueur pareren. Eta jeung naon mah? Anak ayam. Ulah. Bisi ngacak terus ngacak kopi. Ngacak kopi. Ngacak kopi. Ngacak kopi. Ngacak ayam. Ngacak ayam. Mau pasti. Mau gitu. Gong kayak gong. Jadi lo bertanya. Gong sok dipiringan. Gong sok dipiringan. Ntar gong. Nggak sanggup, hanut lahir, ayo gong sok di piringan, tara. Piringan. Piringan sudah kumat. Piringan sudah kumat. Ini bagus aja. Ayo enakannya. Eta, kacip, tata gong di piringan. Memang ada naik kan, tara gong di piringan, kia. Kopi itu kumat. Kopi cara. Di lemuatan, itu. Mau kedua. Kehelan, teman-teman. Di lemuatan. Oh, pasti. Aduh, ayo. Suwa, ba, suwa, ma. Lumayan, ah. Ya.